Keur anteng-anteng masa gasna kaburu bea digusur we kana hawu wong pengseuna ruhai. Rutinitas Wayati sapopoe di kampung. Tuh bakat barudak Wayati ari keur usum tiris mah. Hayang jedog we dina jero salimudang atuh Wayati teh geus beurang betul mah geus sarapan sagala naon ieu mah karek hudang. Ari usum tiris teh sok olahraga harek hudang teh geuningan besti hayang ngagojod we dina salimut mun hade mah. Tapi da teu bisa kitu geuningan awewe mah. Proyek geus nungguan tuh tinggal di hordeng buka-buka keuneun. Can pagawe nu sajana sasapuaneun di tengah ieu mah Gusti. Kat loba pisan dieu pagawean. Pasti kabeh ge saruanya ibu rumah tangga mah kieu. Ajan keur datang jurig hoream angger we sagala ge dipigawe. Oh kapan ayeuna ge nya hoream-hoream oge angger we dipigawenya sasabreng Wayati teh heulanya di tengah ieu mah. Da kanyat pabalata eta masih bocil ngome kelas ti peuting ampun teuing Gusti ieu. Carita sasabreng di tengah ieu mah geus beres di dieu Wayati rek masekan heula sampe. Meunang kamari bapak budak ti kebon. Teuing kudu dikumaha ieu ngolahkeunna. Dipasekan we ayeuna masugan we ke mah aya ide. Bari masekan sampe sabari mikir ieu teh mending diopakeun atawa dikiripikeun atawa mending kana diparu dijieun comro. Mun diopakeun saeutik nya besti kararagok ieu mah. Amun dijieun comro eueuh oncom nanya kudu neangan heula. Tuh mata oge besti ari keur gawe tong bari ngalamun jadi ngedeuwek we kana leungeun. Untung teh teu jero besti ukur saeutiknya lumayan we beres mah dipesekan lanjut we dikumah diberesihan. Digosrok-gosrok nepikeun ka bersih. Tungtung nama sampeut rek diseupan ieu teh besti rek dijieun kiripik. Kiripik kolobot di Wayati mana sebutna teh. Kalian kiripik naon nu kitu ngaranna? Tupan we tong pohonya besti supaya teh asak di dieu Wayati lanjut we arek ngageul heula sangu. Di teh samemeh nyeupankeun sampeut teh Wayati teh keur nyangu eta teh besti heuh dina hawu nyeupankeun. Sabari si duru we geuningan pipir hawu geunaheun usum tiris mah. Rek rada saciset Wayati teh nya mumpung si bocil sare keneh di dieu Wayati rek masak heula nya besti heuh tapi meh masak Wayati teh sesebret heula we dina meja kompor. Geuning teu geunahnya besti ari busat basret mah dina luhur meja komporna rek masak nagena. Bari itu penghuni sarong aya di mandian Gusti untung teh saeutik ieu teh. Ya heula atuh Wayati teh di mandian bisi kaburu lobang ke Jongjon ulah ke malam geus geger rumahnya besti rek masak ogena. Pas hudang si bocil teh geus bareres we sagala. Komo tadi mun teu naled mah Wayati hudangna mun geus bareres ayeuna teh. Tuh jaba Wayati teh keur nyeuseul karpet ieu teh make sabuna nu viral teh ya geuningan. Henteu make cai panas di leop ieu Wayati mah langsung we diabrekeun we kana mesin teh nya golang-golang we. Bari nungguan seusehan di dieu Wayati rek sasapu deui nya besti di dapur kat balalak ieu ampun komo di dapur Wayati mah da saincak-incakna teh cicing we di dapur wegah rek kaluhur teh. Geunah we belah dieu angin ngahiliwir geuningan tadi dieu Wayati rek mesekan heula bawang bodasnya besti tu tinggal bawang bodas lagi leutik pisan ieu mah. Anggal disiksik ge mata rek digiling we dijieun bumbu. Kan ge masak nya kakarek keur nyieun bumbu ai torojo teh si bocil geus hudang manten atuh Wayati teh beuneu kalah raliweuh ieu mah jeung si bocil. Moal kaur pek meuneunan masakna ge besti tu Wayati rek masak lauk ieu teh nya besti lauk anakna teh anu kamari geuningan jeung aya bala-balaeun tu sahijieun lumayan we geuningannya salapan saeutik-eutikeun mah. Adonan bala-bala urut kamari heuh teu kagoreng kabeh matak rek digoreng we ku Wayati teh ayeuna. Jika luar ningali bapak barudak keur dar-der dor we sorangan. Antepkeun moal dibantuan Wayati ge loba keneh pagawean. Pasti tinggal teh ka jero kompor teh beak geuningan besti atuh keur ngagoreng bala-bala teh